Pembalasan cicing di alam marakayangan ku bumi henteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kudu kawasa. Sumohon kudu kitu. Saha nu nyiksa teh geuning amal perbuatanana ari pangeran mah moal nyiksa jeung ngaganjar ka saku makhluk angin makhluk kudu eling kana eta siksaan sareng ganjaranana. Dunya Di tempat naon ieu kaula di mana ieu kula ka mana jalan saha batur kula batur ngomong asa pikeun pisimuteunana hareudang asa pikeun pikipaseunana keung asa pibaturan hirup ieu teh di mana kasaha kula nanyakeun Gusti kaula dek tobat kaula rek ampun kaula rek insaf bere kasempetan kaula hayang hirup deui mana dulur kula mana baraya kula kolot kula anak kula dunya kula ampun kula kaula rek abus deui karena wujud kula ampun ku bumi henteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kudu kawasa Gusti kasaha nanyakeun kasaha minta tulung kula kieu geuning ari hirup saraka hirup teu diaku dosa teh kalah ngagedean tong borokinna di geuningan ieu teh meureun waktu balitungan kula linglung kula teu apa jalan di alam naon ieu kula tanya kitu nu sing paruringkap puluh-puluh teh sora naon eta geuning gumujang sepuh eta gedong jalan ka gedong nu molongkong teh katutup pembalasan cicing di alam marakayangan ku bumi henteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kudu kawasa sumohon kudu kitu saha nu nyiksa teh geuning amal perbuatanana ari pangeran mah moal nyiksa jeung ngaganjar ka saku makhluk angin makhluk kudu eling kana eta siksaan sareng ganjaranana dunya ada tenulungan geuning lubak libuk harta kakayaan teh geuning daya paedahna dicenak salah pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah kabeh kelas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan mana belaanana pangkat teh gaya nya teu pilu tadina resan ieu atuh di dunya teh kadar diumarakeun moal lila hiji waktu bakal pinanggih jeung poe akhir anu-nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaranunana dek kasaha datang sanurik nampa urang ka mana jalan poe naon ini naon rek dibawa sumohon
Iwa ti amal perbuatan hade anu bakal ngaganjar urang nganterkeun ka alam kanikmatan. Sumohon. Nu mawi di dieu silakan jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana ucup. Ku kituna kirang sareng langkungna muga we kapunten ti uasa parakan saja cu sira moga diberi